Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Al-liqa'u tsalits min durusi kitab Al-Bajuri Sahifa 14 min juz'il awal. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Qala al-mu'allifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi amin ya Allah ya rabbal alamin. Wa shalla jeung muga nambihan rahmat saha Allahu Gusti Allah wa sallama sareng muga masihan kasalamatan Allah ala sayyidina kajunjunan urang sadaya Muhammadin tegesna kanjeng Nabi Muhammad an-nabiyyi anu janten nabi huwa ailapat an-nabiyyi bil hamzi eta kalawan make hamzah wa tarkihi sareng tinggalna hamzah insanun eta manusia uhiya anu geus diwahyuan saha ilaihi ya insan bisyar'in kana hukum syara atau ajaran agama wa ya'malu jeung ngamalkeun insan bihi kana ieu syara wa illam yu'mad jeung sanajan teu diparentah insan bitablighihi kana nganepikeun ana syara fa in umira maka lamun diparentah insan bitablighihi kana ngadugikeunana ieu syara fa nabiyyun ta eta ngaranna nabi wa rasulun jeung rasul aidon deui wal makna sareng ari maknana ieu kasauran musannif yunsiu eta nyukulkeun teh nimbulkeun musannif as-salata kana shalawat wassalama jeung kana salam alaihi ka kanjeng Nabi wa Muhammadun sareng ari Muhammad ai lafaz Muhammad alamun mankulin eta alam mankul ngaran anu meunang mindahkeun min ismi maf'ulin tina isi maf'ul al mudha'afil aini anu ditikelkeun ain fi'ilna wan nabiyyu sabari lapad nabi badalun eta ngajadikeun badal minhu tina lapad Muhammad au atu bayanin atawa ngajadikeun atap bayan alaihi kana Muhammad iqra'u jami'an. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum ala sayyidina Gusti Rasulullah Muhammadin sallallahu alaihi Muhammad nabiyyi nabi wa alaihi bil hamzi ala hamza fasaraki sallallahu bisain kana hukum ya'malu
Jadi tentang masalah pengucapan sholawat ada dua. Ada sholawat yang diucapkan oleh pensarah, komentator sudah terdahulu, dan sekarang adalah sholawat yang dalam kurung, berarti sholawat kitab naon ya? Kitab naon di kurungan? Takrib. Sebagaimana sudah dijelaskan bahwa kewajiban sebetulnya bukan wajib. Adab-adab kesopanan dalam mulai mengarang kitab itu, satu, membacakan apa? Basmalah. Dua, alhamdulillah. Ketiga, sholawat. Sholawat ini lafaz wassallallahu, kalimat fil madi, kalimat fil amar. Fil madi asal arti mas jeung geus nambihan rahmat. Tapi berarti kalimat di sini adalah kalimatnya kalimat berita, khobariyatul labdi. Maksud di sini maksudnya bukan memberitakan, tapi naon? Mengucapkan. Naon cenah mengucapkan, memohon. Berarti disebutnya khobariyatul labdi insya'iyatun makna. Secara lapad mah jika menginformasikan dapil naon? Fil madi koma geus nantung saha Zaidun hijai. Sholat geus masihan rahmat sallallahu. Tapi bukan berarti mau bermaksud menginformasikan tentang sudah memberikan rahmat. Di sini maksudnya apa? Memohon rahmat untuk Rasulullah. Berarti istilah ilmu balaghah disebutna khobariyatul labdi insya'iyatu makna. Secara lafaz adalah khobariyah, memberitakan, tapi secara makna mana dia? Memohon. Maka logatnya wasolat sarang muga. Tak aya kata muga. Ari muga seperti naon? Memohon. Berarti itu adalah makna daripada insya'iyah. Mengucap insya'iyah. Kenapa memohonkan rahmat? Berdasarkan ayat Al-Quran bagaimana? Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima. Innallaha, sesungguhnya Allah, yusholluna, membacakan sholat. Innallaha, sesungguhnya Allah, wa malaikatahu, dan malaikat Allah, yusholluna, membacakan sholawat ala Nabi, kepada kanjeng Nabi. Berarti Allah membacakan apa? Apa yang dimaksud dengan bersolawat? Di tengahnya ada dalam kurung wassallallahu. Jalan ketiganya wa jumlat wa makna wa jumlatus sholati khobariyatul labdon. Ayat khobariyah secara lafaz, insya'iyah secara makna. Lafaz nama memberitakan, maksud nama memohon. Ke bawahnya lagi wassalatu, dan adapun rahmat minallah, daripada Allah. Ar-rahmatu, itu menurunkan rahmat. Al-makrunatu, yang disertai bita'zimi, dengan mengagungkan. Ayatnya dalam kurung wasallallahu. Ayatnya dis katil kahanap kana sallallahu wassalatu minallahi ar-rahmatu. Ayat wassalatu ari makna sholawat, minallah, dari Allah, ar-rahmatu, adalah memberikan rahmat, al-makrunatu, yang dibarengi ditakdimi, dengan mengagungkan. Jadi bukan berarti bahwa Allah membacakan sholawat Allahumma sholli ala Muhammad. Allah tetap memohon deui, tinggal naon? Ngasih. Jadi setiap detik, setiap waktu Rasulullah diberikan karunia rahmat. Tunumpuk-numpuknya. Soalnya nikmat akhirat itu banyak, luar biasa.
Nikmatnya seberapa persen? Hiji. Hiji juga gede sedekil hiji gitu. Makan numpang enaknya teh hijinya orangnya. Eta kakara 100%. Lamun ilham menikmati hidangan paling nikmat, eta kakara hijina. Tah mata engke mah dikalikan sabaraha nikmatna teh? 188. Berarti nikmat akhirat mah lebih nikmat nu teu pernah dirasakeun ku lisan. Naon pangeunana kurang mendengar? Mendengar musik atau lagu atau sholawat. Di akhirat mah lebih nikmat tibatan eta. Seberapa persen lipatna? 88% nikmat cerita. Mungkin ada di dalam diri bergoyang ketika mendengar musiknya. Wah, mungkin mah nikmatnya luar biasa, nguping ngumpul ke. Belum nikmat-nikmat yang lain. Mata pantasan Rasul Allah setiap saat, setiap detik memberikan naon rahmat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa minal malaikati sareng ari sholawat dari para malaikat al istighfaru adalah memohon ampunan. Wa min ghairihim dan dari selain Allah dan malaikat atau darru eta DPDP wa du'a'u jeung ngadoa. Jadi pertanyaan sholawat itu terbagi 3. Ti Allah manaon? Memberikan rahmat. Lamun ti malaikat istighfar. Lamun ti luar eta doa. Apa yang dimaksud dengan luar Allah dan malaikat? Sangat luas, bukan hanya manusia. Wadah kholas dan sudah termasuk include naon fil ghairina kategori naon jamiul hayawanati seluruh pirang-pirang hewan. Jadi hewan ini bersolawat. Lain manusia unggul, hewan dia bernaon? Bersolawat. Ari hewan teh kumaha? Ari hewan teh nu boga perasaan jeung sok kagedean. Naon cenah? Boga perasaan jeung sok kagedean. Ajis diciwit ngerian moal. Berarti tah hayawan. Hayam digebuk ngerian moal. Jadi eta sebutna hayawan. Jadi hayawan memiliki perasaan dan aya perkembangan berkembang. Kagedean. Wal jamadat jeung benda-benda padat. Naon benda padat sebaliknya berarti naon? Padat mah. Teu boga perasaan. Tengah gedean seperti naon? Batu. Bersolawat batu-batu. Ari air boga perasaan teu? Mahiat namanya cairan. Sami bersolawat. Fa innahu maka sungguhnya kalakuan jeung tingkah wala sudah datang keterangan inna sungguhnya hayawan wal jamada salat bersolawat hayawan wal jamada wasallamatan mengucapkan salam ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama seperti halnya perkara soroha yang sedang menjelaskan bihi akan salat wasallamat ala sayyidina Muhammad sa'al alamah orang yang banyak ilmunya Al-Halabi Syekh Al-Halabi fi sirati dalam kitab sirahnya Al-Halabi kal alamah Syanwani seperti halnya Al-Alamah Syanwani fi syarhil basmalati dalam menjelaskan tentang bismillah. Hilafan berbeda liman dengan orang mana'a yang mencegah iman subuh taslati akan ketetapan sholawat minal hayawanati dari pirang-pirang hewan wal jamadati dan pirang-pirang benda padat. Jadi ikhtilafnya tentang hayawan yang lain di luar manusia dan jamadat membacakan sholawat. Tapi kalau dalam tarikh mah membacakan sholawatnya tatangkalan uluk salam mega boda sekmayungan jeung ayat cap ka nabi
salirana bisa tatanggalan mencakan naon salam tatanggalan satu. Jadi sholat itu artinya rahmat. Yang kedua tentang salam, apa mana salam? Ada orang biasanya mengartikan salam naon? Salam teh keselamatan. Apakah Rasulullah membutuhkan keselamatan? Ke bawah. Di bawah wassallallahu 3 jajar ke bawah wassalamu bimakna taslim ayat. Wassalamu sareng ari makna salam bimakna taslim eta kalawan makna salam taslim. Ayat teh. Wahi wa huwa sareng ari taslim at-tahiyatu eta tahiyat penghormatan. Jadi di salam nerangkeun salam teh aya dua makna. Hiji maksud salam teh naon? Penghormatan. Tahiyat. Ayat ya ilham. Fi ya ilham. Fi mujud. Jadi mana salam itu ada berapa? 2. Satu di mana naon? Bukan. At-tahiyat. Nah tahiyat teh penghormatan. Jadi lu kata teh kieu wassalam dan semoga Allah memberikan kehormatan. Berarti gitu. Namun di mana yang pertama? Kedua, di mana salamati atau dengan makna salamat. Minan naqaisi tina pirang-pirang kekurangan. Jadi lafaz salam itu menang diartikan wassalama jeung muga nambihan kehormatan. Yang kedua bisa diartikan kumaha? Jeung muga nambihan kasalamatan. Kasalamatan tina naon? Tina kakurangan. Mungkin ada pertanyaan, emang Rasulullah bakal berkurang? Moal berkurang. Tapi kayak pada hari kiamat seluruh para nabi dan rasul takut umat bisa naon? Cilaka. Nah, jadi maksud nyelamatkeun teh Allah bukan nyelamatkeun perasaan Rasul tina sieun ku saha? Sieun umatna menderita. Nah, gitu menurut penjelasan yang kita Bukharidatul Bahiyah. Johar Tauhid menurut kitab Johar Tauhid. Jadi bukan berarti Rasulullah memiliki kekurangan, tapi selamat kekurangan yang ditemukan di umat-umatnya. Untuk siapa? Untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ala sayyidina kajunjunan ay jami'il makhluqat. Jadi Rasulullah itu adalah junjunan atau pemimpin seluruh makhluk. Ali sayyid teh bahasa naon? Isim fa'il. Dina lafaz naon? Wasayyidu min sada man sada fi qaumi ayat. Wasayyidu ari mana sayyid pemimpin teh man adalah orang sada yang memimpin man fi qaumi di kaum-kaumna. Auman atau manusia kasuro yang banyak apa sawaduhu tentarana ay jaisu tentarana. Auman atau jalma tafazza'a anu ngarasakeun kaget maksudna kagum saha annasu jalma-jalma ilaihi ka iman inda syadaidi dina nalika pirang-pirang kapayahan. Awil halimu atawa mana takhilim alladhi yastafizuhu ghadabun wala khafa'un anna hadil asab izdama'at berkumpul fihi dikali Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi simpulna menang dan mengucapkan sayyid menang. Jadi itu jangan debat ke orang-orang anu teu sejalan yang kurang. Cek batur mah teu meunang naon mengucapkan sayyid. Tadi dia dijelaskan bahwa tidak ada larangan kita mengucapkan sayyid kepada siapa? Nabi Muhammad. Mata kalau kita ayat itu mah Allahumma sholli ala sayyidina. Nu tara make sayyidina ayat teh? Ayat. Tahu urang mah sebagai golongan yang suka memakai sayyid. Ada enggak keterangannya?
Ada. Mana keterangannya? Kedepannya terus. Qala sallallahu alaihi wasallam. Ana sayyidu waladi Adam. Adapun aku sayyidu waladi Adam, itu adalah pimpinan anak Adam. Wala fakhra, bukan berarti sombong. Gumede, lain berarti gumede. Ieu mah realitas, menjelaskan tentang realitas bahwa Rasulullah adalah pimpinan daripada anak Adam. Wa amma hadis sayyidullah fama'nahu as-sayyidu bisyadatil itu apa namanya? Al-muta'alliqah. Mutlaqah. Fama'nahu as-sayyidu anu pimpinan bisyadah kalawan mimpin al mutlaqah anu dimutlakeun Allah taala eta Allah taala. Jadi simpulna boleh kita mengucapkan sayyid kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi simpulna ka Rasulullah mah kudu dua, hiji kudu ngucapkeun naon? Shalawat, kedua kudu ngucapkeun salam. Berdasarkan Quran kumaha? Ya ayyuhalladzina amanu shallu, itu kata shallu berarti mengucapkan salawat, wasallimu dan ucapkan salam. Ini kedua dana. Kalau Rasulullah berikut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Adapun untuk nabi-nabi yang lain, kusalawat unggul cukup. Nabi Adam alaihi salam. Berarti kunaon unggul eta mah? Kusalam unggulnya boleh dengan salam unggul atau dengan salat unggul. Selanjutnya komentar takrir. Ayat takrir itu ngajelaskan matan. Satu, huwa bil hamzah akan menjelaskan tentang lafaz nabi. Pengucapan lafaz nabi bil hamzah boleh dengan menggunakan naon? Hamzah. Berarti kumaha macana? Nabii. Nah macana teh namun hamzah nabi. Diambil daripada naba teh naon tina? Yang berita, yang memberitakan. Berarti nabi itu adalah yang memberitakan, nabiun yang memberitakan. Atau dengan tawatarki tinggalnya hamzah. Berarti kalau ditinggalkan hamzah nama diambilnya bukan lafaz nabaa, tapi tiada naon nubuwah. Di tengahnya tingali bil hamzi dengan hamzah ay ala annahu kana satuna lafaz nabi teh minan nabaa diambil tina lafaz nabaa. Ay nabaa teh naon? Berita. Wa huwa ay nabaa teh al khabar eta berita. Di annahu karena sesungguhnya nabi mukhbirun yang memberitakan. Bisyara'i akan syariat-syariat wal ahkami dan hukum-hukum. Maka jadi memberitakan. Atau tinggal hamzah ke bawah dua jajar. Wa qaluhu wa tarki tarkul hamzah. Berarti kalau menggunakan hamzah annahu minan nubuwah diambil daripada kata lafaz nubuwah. Nanti nubuwah wahya dan ada pun makna nubuwah arifatu atau luhur. Coba nabawa isim fa'ilnya jadi kumaha? Bayan fa'ilun nabiun. Berarti apa arti nabiun? Anu luhur. Elak menurut ilmu sorok kulantaran pakumpul wau iya dina sakalimat tur anu kahijina disukunkeun maka tukeurkeun wauna kana iya. Kumaha faidah sorofiyahna? Li anna wawa wal ya idza tama'a fi kalimatin wahidatin wal ula minhuma sakinatun qulibatil wawu ya'an. Nabiun jadi nabiun idghamkeun nabiun. Nah, jadi bisa dua, bisa nabiun, bisa dari nabiun. Jadi jelas sekarang mana lafaz nabi itu yang memberitakan atau yang tinggi.
dikarenakan manusia paling tinggi adalah para nabi dan para rasul, bahkan dibanding dengan para malaikat secara umum. Definisi sekarang, jadi ia mah takdir itu naon? Takdir menjelaskan apa? Naon cenah ge? Menjelaskan Naon ngaranna teh? takdir. Qadar, menetapkan. Jadi mendefinisikan kata. Jadi ulama-ulama ayeuna mah ari baheula mah bisaeun ulama dulu itu bisa istinbat hukum, mengambil kesimpulan hukum dari Al-Qur'an. Ulama kabeh dieu mah lain istinbat. Lolobana mah takdir. Menetapkan lafaz-lafaz, penganalisian kata atau takhrij, menyimpulkan daripada sebuah tekstual. Naon ngaran nabi definisina kumaha? Insanun uhiya ilaihi bi syar'in ya'malu bi. Naon senengkeun ngaran nabi teh? Manusia yang diberi wahyu hukum syara dan mengamalkannya. Yang saha nabi mah? Yang sorangan wahyu. Wa illam yu'mar bitablighi, meskipun tidak diperintah untuk menyampaikan wahyu. Kalau disuruh diperintah untuk menyampaikan berarti naon ngaranna eta mah? Rasul. Fa in umira bitablighi fa nabiyyun wa rasulun. Kalau diperintah untuk dilakukan oleh secara pribadi juga untuk orang banyak, berarti eta mah naon namina? Rasul. Eta takrирul labdi tentang nabi. Selanjutnya takhir tentang jumlah kalimat. Wal makna nabiy wa sallallahu ala sayyidina Muhammad yunsiu eta nyukulkeun atau nimbulkeun musannif as-salata kana ngucapkeun shalawat wa salaman jeung kana ngucapkeun salam. Jadi maksudna tina ieu perkataan teh saperti ge khabariyatu labdi insaiyatu makna. Khabariyatun labdon insaiyatun makna. Secara lafadznya memberikan berita, maksudnya mana insya iya memohon. Kedua, takrir, mundur takrirna ieu mah nya lafaz Muhammad. Cing Muhammad. Lamun dina bab alam alfiah alamna ngaranna? Alam manqul wa minhum manqulun ka fadlin wal asad wadur tijarin kasu ada wa udad wa minhum manqulun ka fadlin wa asad. Jadi alam itu dilihat asalnya kabagi dua, aya durtija secara asal untuk ditempatkan sebuah nama, aya dia menang manqul, menang memindahkan, ilham menang mindahkeun tina masdar, aziz mindahkeun tina isim fa'il, Muhammad menang mengambil tina isim maf'ul, mumu eta mah tibaeuna da durtijal. Ti dituna geus diterapkeun jangaran eta mah. Nama Sunda eta mah nya. Jadi ari ngaran Sunda mah a i u e o mama mimi mumu memo. Mama itu adalah nama-nama Sunda. Ini ismi maf'ulin al-mudha'af fil aini mudha'af ain. Secara ilmu nahwu cing lafaz nabi jadi naon tarkibna? Wa nabiyyu badalun minhu. Tarkibna ngajadikeun badal. Muhammadun tegasna Nabi Muhammad, an-nabiyyu tegasna anu jadi nabi. Jadi badal nih. Muhammad anu jadi nabi. Soalnya banyak kalau Muhammad. Diurang kalau Muhammad nganai nabi urang mah kalau parang Muhammad lain loban kabeh lain nabi. Muhammad jadi nabi sabaraha? Hiji Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Au aku bayanin atau boleh dijadikan atap bayan. Setiap badal bisa dijadikan atap
bayan tegesna nyaeta anu jadina nabi titik takribna eta nya. Lanjut wa ala alihi sareng kulawargina kanjeng nabi at-tahirina anu suci sadaya. Hum ari ali kama sapertikeun perkara qala geus nyaurkeun saha Asy-Syafi'i Imam Syafi'i aqaribuhu eta pirang-pirang kerabatna kanjeng nabi al-mukminuna anu mukmin kabeh di Bani Hasyimin di golongan Bani Hasyim wa Bani Muttalib jeung di Bani Muttalib. Wakila jeung dicaritakeun deui waktaro jeung geus milih hukana ieu kieu saha An-Nawawi Imam Nawawi annahum saestuna itu ali yang dimaksud dengan ali kullu muslimin eta sakabe jami muslim. Wala'ala qaulihi at-tahiri jeung buah-buah ari kasauran musannif lapat at-tahiri muntazaun eta anu dicabut atau dicandak min qouli ta'ala tina dawuhan Allah Ta'ala wa yutahhiruhum tathira wa ala sahabatihi jeung ka pirang-pirang sahabatna kanjeng Nabi. Jamu sahibin Nabi ari sahabat jamalatan sahibin Nabi artosna anu ngarencangan kanjeng Nabi. Wa qalu sareng ari kasauran musannif ajma'ina tegas dalam sadayana takidun eta naqidan li sahabatihi kana lapan sahabatihi ka sahabatna kanjeng Nabi. Iqra'u jami'an. Bismillahirrahmanirrahim wa ala alihi Muhammad putra Abdullah putra Muttalib putra Hasyim putra Abdi Manaf. Jadi sekarang akan menjelaskan tentang lafaz Ali. Namun Ali teh keluarga. Di sini ada dua pendapat. Pendapat yang satu adalah memaknai tentang keluarga adalah aqaribuhul mu'minun, kerabat-kerabat kanjeng Nabi yang beriman dari golongan Bani Hasyim dan Bani Muttalib. Bani Hasyim, tak iya. Mungkin Hasyim itu kan sebutan. Lamun iman berarti ngaranna naon tah? Keluarga kan ya. Atau tiba di saha? Bani Muttalib. Hamzah, paman-paman Abbas, paman masih kena saudara atau disama Abdullah bagus kukunya. Jadi peranakan ti Hasyim di Bani Muttalib jadi disebutnya saha Nabi nate keluarga kanjeng Nabi. Abdul Manaf teh ada pula ketilu hiji aya Nofal. Naon saha namina? Nofal. Aya deui Muttalib, tadi Muttalib beueur. Muttalib.
Tak Ali jadi keluarga mah di golongan Hasyim. Jadi pemaknaan lafaz Ali ada dua pendapat. Yang pertama adalah orang yang beriman dari golongan siapa? Bani Hasyim dan Bani Muthalib. Peranakan di Hasyim kali dan peranakan di Muthalib. Saya videonya tidak lagi. Kita mau lihat terakhir ayat Abu Samsin 4 Abu Samsin anak mataharinya 4 1 2 3 4 tadi kita keturunkan Nabi dia disebut keluarga kanjeng Nabi atau dia ayat Rasul di mana keluar dia di Hasyim dan Muthalib nya Hasyim nya Muthalib mungkin Hasyim masih kena ayat loba putra-putranya tapi semuanya termasuk kepada keluarga kanjeng Nabi. Wakila pendapat yang kedua diceritakan lagi. Waktu pendapat ini sudah dipilih oleh Imam Nawawi. Cinglang dari dua pendapat, kali-kali ya pendapat Imam Nawawi mana yang kurang diikuti. Tak berarti kedua. Namun kedua maksud keluarga. Abdul. Ini baca. Wakila waktu Nawawi annahum kullu muslimin. Nah maksud keluarga teh sadaya muslim. Urang asupkeun keluarga sama urang ge. Keluarga Rasul urang teh termasuk. Wa ala alihi keluarga Nabi urang teh kieu. Mulia. Jadi ningali wajah mah tepat disebut keluarga Nabi. Tapi ternyata ditinggali ka Islaman mah duh. Di aku ku Rasul keluarga Nabi ya teh. Jadi ketika orang mengucapkan salawat Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali berarti dirinya sudah include termasuk kita. Include termasuk. Lafaz at-tahirin adalah diambil daripada ayat Al-Qur'an atau menang iktibasnya mengambil bahasa Al-Qur'an kumaha wa yutahirukum tathira. Nah sababnanya golongan Bani Hasyim jeung Bani Muthalib diprioritaskan ku Rasulullah. Dijadikan sebagai keluarga ku Rasul teh. Di turunan Hasyim jeung Abdul Muthalib dijadikan keluarga di tengahna ayat. Wa amma wa kharaja bi qouli Bani Hasyim wa Bani Muthalib Banu Abdul Syamsi ayat di bawah 8 mu'minun ayat di bawah 8 mu'minun 2 jajar. Wa kharaja dan keluar bi qauli Bani Hasyim dengan perkataan Bani Hasyim wa Bani Muthalib siapa Banu Abdi Syamsin peranakan Abu Syamsin. Ayat Syamsin. Abu Syamsin mah tidak anggap naon keluarga. Wa Nofalin dan keluarga siapa? Nofal. Palesa minal Ali kedua keluarga ini tidak disebutkan dengan Ali tidak keluarga dia mana tidak keluarga li'annahum kanu yuzunahu karena dari dua golongan ini yu'zun tenan menyakiti milaraan kakak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuh jadi kitu pangaten jadikeun teh. Wa amma Banu Hasyim wa Banu Muthalib adapun Bani Hasyim dan Bani Muthalib fakanu yansurunahu fakanu maka terbukti mereka semua yansuruna menolong mereka semua kepada Nabi. Terus wa yazubuna dan membela menjaga anhu tikang Nabi. Walidzalika jeung tina kulantaran yansurunahu qala sudah mengatakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nahnu ari urang sadaya wa Banu Muthalib serta golongan Banu Muthalib hakada seperti kieu aw sabaka atawa nyorokeun kanjeng Nabi
baina asabihi antara pirang-pirang lamona kalina. Jadi kieu cek Rasul teh kieu. Tah kieu. Kuring Banu Hasyim jeung Banu Thalib kieu. Kieu teh kumaha maksudna? Iya tah geus masih jadi sekeluarga, banyak aya kena hubungan, masih bertalian gitu. Tah kieu teh Rasul teh tasbih teh. Sangat erat. Lagi jangan tasbih menolongnya. Walhasil anna Abdul Manaf, jadi ulang kesimpulan ya, walhasil kesimpulannya anna Abdul Manaf saestuna Abdul Manaf khalafa ninggalkeun itu Abdul Manaf arba'atan ka 4 jalma. Hasiman tegasna ka hiji ka Hasyim, aya Hasyim teh. Saha Hasyim teh jadahu tegasna kina ka Nabi. Wal Muthalib yang kedua ka saha? Muthalib. Jadul Imam Syafi'i kakekna Imam Syafi'i. Dalam Imam Syafi'i diurut dirunut henteu ka Rasul Imam Syafi'i, tapi kayak ketemu jeung Rasul di mana? Di Abdul Muthalib. Di Abdul Muthalib. Walizalika yuqalu an-nabiyul Hasyimi wal imam Syafi'il Muthalibi fahuwa ibnu ammi Atilu wa Abdul Syamsin jeung ninggalkeun ka Abdul Syamsin wa Nofal jeung kaopat Nofal. Fa'alu Banu Hasyim wa Banu Muthalib duna Abdi Syamsin wa Nofal. Disimpulna ieu Abdul Manaf punya anak berapa? 4. 1 Abdul Syamsin, 2 Nofal, 3 Hasyim, 4 Muthalib. Tak keturunan ke Hasyim jeung Muthalib ieu tapi nya semua dalam naon keluarga. Soalnya iman ieu menolong ka Rasul turunan halus ieu mah. Jadi itu nama balageur ka dieuna bersabahannya. Aya sabana berbuah bagus, aya nu berbuah jelek. Jika iya jika Nabi Adam nu halus masa nu dibunuh Habil, anu ngabunuhna Qabil. Turunan ti Qabil mah jadi kafir. Jadi kafir. Maka ketika para nabi yang pertama Nabi Adam, Idris, Nuh tuh, ya berarti kata Nabi Nuh. Berarti ke zaman Nabi Nuh mah zaman teh kalapir. Ternyata pangna kalapir teh turunan ti saha? Qabil. Turunan ti Qabil. Ngan 80 orang beriman. Akhirnya penetralisiran dunia. Nu kafir dipijiran kabeh, dikarom salam dunia. Dina bulan. Geus bersih nu kafir tinggal naon? Nu iman unggul. Sabaraha urang iman? 80. Aya deui nu kafir. Aya oknum deui nya. Sahan oknum-oknum eta geuning lawan kafir kita. Ternyata eta teh duta ngaraji eta oknum-oknum eta muncul teh cenah ge. Anu kurang ilmu muncul oknum-oknum eta. Untuk orang alhamdulillah sebagai orang-orang pertama ilmu tengah coba ke dalam dunia orang insyaallah. Wa ala alihi wa sahbihi jamu sahibil ajma'in. Apa definisi sahabat di halaman 17? Jajaran ketiga biqaulihi sahibin nabi, sahabat nabi, wa huwa ari ngaran sahibun nabi, sahabat nabi teh man eta jalma istama'a anu pernah berkumpul iman mukminan baina iman bin nabi ka kanjeng nabi ba'da nubuwatihi sabada kanabian nabi fi hali hayatihi dina tingkah hirupna kanjeng nabi istima'an kalawan perkumpulan muta'arifan anu silih kenal bi ayyakuna kurekan yang kabuktian ya istima' fil ardi di bumi alal adati netepan kana biasa
Definisi sahabat aya 5. Hiji naon? Ijtama'a, pernah berkumpul. Nah cenah ge pernah berkumpul. urang berkumpul encan. Kumpulan pernah urang berarti lain sahabat. 2 mukminan, bari Iman. Abu Jahal pernah teh kumpul ka Nabi. Iman teh. Berarti eta kriteria nu kaduana gagal. Kudu beriman. Katilu ba'da nubuwati, setelah diangkat naon? Nabi. Atau lamun kenal sebelum jadi nabi mah lain sahabat. Aya pendeta Yahudi ke waktu harita nu terkenal siapa namanya? Waraqah bin Nawfal. Eta Waraqah bin Nawfal anu memberikan ramalan-ramalan bahwa Nabi itu akan menjadi sebagai Nabi akhir zaman. Ketika Siti Khadijah atau ketika Rasulullah bin Jamiluni ngageter ngadegde eta Jibril saur eta saur Waraqah bin Nawfal. Jadi Waraqah bin Nawfal waktu itu mah can rangkang Rasul nyebutkeun Rasul can dina teh can berdakwah, aya berdakwah makum fa'anzir, jadi nyanyi mulai aya berdakwah. Nah, Waraqah bin Nawfal meskipun kenal, meskipun percaya, tapi ketemu can naon sebelum jadi nabi. Eta mah berarti lain sahabat kene. Jadi kudu sabar nabi. Kaopat fi hali hayati, ketika nabi kene hirup atau lamun orang mimpi dengan nabi sahabat lain dan Rasulullah terserah kayak nama baswafah. Kalimah adalah istima'an, perkumpulan muta'arifan yang dimungkinkan untuk saling mengenal. Atau lamun pertemuan di luar bumi ketika Isra Mi'raj segeuning Nabi bertemu jeung saha? Nabi Adam. Sahabat lain Nabi Adam. Sane soalnya atau lain di bumi pertemuan Nabi Isa sahabat temannya. Tidak kita sopinanya apa ya? Dibahas Nabi Isa adalah sahabat. Soalnya masih kena hidup Nabi Isa banyak haritanya. Masih kena hidup kata Nabi Isa. Jadi gayakuna fis samai aw baina samai wal ardi wal mauti jeung maut al islami dina Islam. Kagenap syaratna kudu maut dina kayaan Islam. Saat ini sahabat anu teu Islam Abdullah bin Khattab, ayah sahabat namanya naon? Abdullah bin Khattab. Ngan mau jadi naon? Kafir. Maka itu hukumna gagal nilai sahabatnya. Jadi kudu genep kriterianya. Aya genep. Abdullah bin Khattab. Titik. Summa zakara tuluy nyaritakeun sa musannif annahu kana saestuna musannif mas'ulun eta anu dipenta fi tasnifi hadzal mukhtasari dina ngaran ieu ringkesan biqoli kusariosan musannif saala tasniun ke nikah kaula sahabat tulis asbiqoi sawarena pirang-pirang babaturan jamu shadiqin ari lapan asdiko eta jama tina lapan shadiqin dipikeun mubtadana wa qaluhu jeung ari kasauran musannif hafizahumullahu ta'ala hafiza muga ngariksa hum ka asdiko sa Allah ta'ala jumlatun eta jumlah doaiyatun anu pangkadoa an amala kana yen ngadamel kaula mukhtasaron kana ringkesan wa ari ngaran mukhtasar ma eta perkara qala anu saltik naon labdu lapan nama wa kasura jeung loba naon ma'na manana emma fil fiqhi dina masalah fikih ikra'u jami'an. Bismillahirrahmanirrahim.
Jadi Abu Suja anu mendorong pangarani kita teh atas dasar naon? Permintaan. Atas dasar naon senage? Permintaan. Dari siapa? Dari al-asdiqo, teman-teman Abu Suja. As-su'alu babul ilmi. As-su'alu babul ilmi. Artinya bertanya adalah pintuna ilmu. Jadi ilmu teh lamun teu ditanyakeun mah tara kanaon? Tara kaluar. Hang, kumaha? Aya sabaraha rukun salat. Ilmu ilham moal apa? Keilmuan ilham. Kecuali ilham naon? Ditanya atau dipinta. Hang, cing senaon sih rukun salat teh? Oh, aja dibelas. Tuh kaluar ilmuna. Mata as-su'al babul ilmi. Bertanya atau memohon adalah pintunya ilmu. Maka Abu Suja seorang yang ilmuwan luar biasa dipinta. Akhirnya kalau tadi dipinta dia naon? Ngaku dulu. Kudu mentanya kan berilmu. Ulang ada gak dibere kan berilmu kudu menta berarti. Kudu menta. Minta ijazah, minta anu karena berilmu. Selagi mau minta ijazahnya kelas duit nak. Jadi bahasakan permintaannya. Jamu wa hafizahumullah eta mana doa lagi. Minta naon an amala muhtasaran untuk membuat suatu ringkasan. Naon dari ringkasan? Takdir ringkasan atau kan ringkasan? Muhtasar. Maqalla labduhu wa kasura makna. Apa artinya? Eta ngaranna. Jadi ulah panjang teh ngaringkes mah simpulkeun. 2 jilid yang sedang ngaringkes ieu teh. Sebenarnya mah pondok dipinggir lawan dulu nya. Pondok. Terus 2 jilid dari kita Fathul Qari nu pinggir lawan. Fil fikhi dalam bidang ilmu fikih. Lebih jelasnya tentang fikih insyaallah kita bertemu lagi di malam hari insyaallah di saat tsaminah lailan nahnu sanata'allam kitab al-bajuri ayat. Naktafi lahada wallahu a'lam bi muradi wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.